Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nusalli wa nusallimu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yuballighuna risalatillah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illallah wa kafa billahi hasiba. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim wa huwa asdaqul qailin. Laqad kana lakum bi rasulillahi uswatun hasanah. Hadirin kaum muslimin dan mulia, rubina keluarga besar Pondok Pesantren Al-Hikmah wilayah Danat memut karena peristiwa besar lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rumasarkan ayat hal moga-moga kumpulna ngariungna urang sararea dina ieu tempat dina saya nasi jadi saksi jaga dina kiamat. Dina kalangkungan insaf jeung mijan moga-moga sing dipayungan ku rahmat jeung ridhona Allah. Bari hasil safaatul ummah di Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atau moga-moga ieu lembaga pendidikan langkung majeng ngahasilkeun generasi nu berkualitas, amin. Atau moga-moga bisi di antara jamaah nu hadir aya tukang tani, moga-moga ku Allah sing diuntungkeun sabab taninya. Lamun aya tukang dagang, moga-moga ku Allah sing diuntungkeun sabab dagangna. Nu kagungan ilmu, moga-moga sing barokah tur manfaat ilmuna. Nu barokah jabatan, moga-moga sing jujur adil tur nyaah ka rakyatna. Moga-moga urang sararea kalebetkeun golongan ahli ilmu, ahli masjid, ahli Al-Qur'an. Bi barakati Al-Fatihah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Zakantun kapayunan para alim ulama, para kiai, wabil khusus kapayunan sahibul fadil al-mukarram wal-muhtaram ad-da'i ilallah, bersama kesepuhan sesepuh Pondok Pesantren Al-Hikmah Kubusin Kuring dihormati, kapayunan para pemerintah, para tokoh masyarakat, wabil khusus Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak dan Ramil atau yang mewakili Al-Usami Kubusin Kuring dihormati, kapayunan DKM Masjid Al-Hikmah, mobil khusus panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Usami Kubusin Kuring dihormati. Latul waktu pembawa acara, hadirin jamaah kaum muslimin wal muslimat, Al-Usami yang berkat ini tempat al-mulia, Al-Usami Kubusin Kuring dihormati. Kaum muslimin anu mulia, Kangjeng Nabi dilantik jadi Rasul Allah, jadi Nabi Allah, diberi jabatan salaku Nabi, diberi tugas salaku Rasul Allah. Sekaligus Kangjeng Nabi didamel contoh. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Nyata aya dina pribadi Kangjeng Nabi Muhammad lakum beraranjen kabeh umatna fi Rasulillahi dina menduduki jabatan salaku Rasul Allah uswatun hasanah. Nabi teh sebagai contoh suri tauladan anu istimewa. Lumawi ku Nabi dicontohan diusik tepi ka malik, ditani tepi ka dagang, ngal rezeki jeung sajabana dahar keluar asup imahna ku Nabi dicontohan. Cukudak ayeuna mah Allah Rabbul Alamin nyieun contoh bangsa manusia teh logis dahar tipisan ku akal.
coba lamun Allah ingin contoh bangsa malaikat sapi manusia nu siap nuturkeun da malaikat mah la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Salilana malaikat teu pernah maksiat duraka ka Allah naon diparentah ku Allah dipigawe. Matak malaikat mah lain makhluk pejuang wajar bager ieu mah pribadi kuring we lamun tidak nonton ka malaikat teu sanggup juga. Sok mangga malaikat taraneda urang kosok nyatu pan gitu. Malaikat tara kulem urang kosok molor. Malaikat tara kawin urang mah hiji ge kadang teu seubeuh. Matak teu pati sanggup nuturkeun. Lain kue sapiring gara gini asal-asal cicing atuh ieu teh kumaha ngaji teh. Loh, kali-kali bah. Allah makan gitu. Saking hujan ngajak pasea. Ari Nabi mah tidak mau contoh ku Allah teh tukang dagang bisa nyontok ke Nabi 8 tahun 12 tahun terus jadi pedagang saudagar lintas negara. Rumah tangga Nabi nikah, perang Nabi sebagai panglima di medan perang mimpin negara, pemimpin kudu nyontok ke Nabi dan Nabi teh sebagai presiden. Maka ku Nabi dicontohan khususnya di bidang akhlak pertarosanana naon ari akhlak teh cek Imam Ghazali mah akhlak teh sifat atawa watak beh dituna disebut tabiat. Bahasa di negara urang akhlak teh disebut etika atawa attitude. Cek bahasa Yunani mah akhlak teh disebut etis. Model ini lempang ke jalan pakai kolor kaluhurna ukur karo kutang balik talina geus pegat sabelah nu sabelah deui tali kutang mah geus diganti ku rapia kumaha ceuk nu nempo eta nini sakitu tareh modal dandanan meuni teu etis dalam artian akhlakna rusak moralna bejat. Atau barudak gadis lempang ke jalan dada ngaliglag tongong gorowong pinarup jeung sekos ngisat bujal nongol ping-ping mologong baca menempok eta budak dan danan menita etis dalam artian akhlakna rusak moralna bejat. Da kaum muslimin lamun seuk bicara akhlak malain bicara halal haram tapi bicara pantas jeung teu pantas dan di atas iman takwa teh akhlak puncakna ilmu akhlak. Sanajan jelema sirahna ngagolak ilmu agama jeung pengetahuan umum tapi akhlakna jore patut tong boboro manusia sireum moal hayang ngahargaan ka manusia nu jebrok ilmuna tapi jore patut akhlakna. Bicara akhlak mah teu model kisah hal ayeuna ngaji make kopiah da lain titah agama. Dan cek agama tutupi mastaka cara nutupanana ku kopiah mangga ku kain ge teu naon. Ngan akhlak kiai kumaha barikeun ngaji nutupan mastaka teh ku ya sok kuring ayeuna ngaji make helm pantes teu bisa-bisa ditilang ku panitia taya main make samping kade di sarung teh lain tita agama dan cek agama tutupi aurat cara nutupanana ku sarung mangga ku lancingan kitu naon nu penting aurat katutupi ngan akhlak kiai khususnya kiai NU nutupan orang teh ku sarung matak ka Mekah ge kuring make samping ieu di samping teh lain burut sanes bagian tina akhlak. Dari bicara akhlak maka saya sawatara waktu kalangkung kisah hal kantos ngaos kaleles kena usun nanyakeun ge nya dadui kaena ngagurat dina otak jeung dina hate kataji budak satebak akhlakna luar biasa. Berangkat teh ka ditu dugi teh ka parapatan barudak marawa motor ngaliung cenah pangrasa teh suka ubi teh mungun cenah pangapunten mobil mah mung dugi ka dieu ari di dieu cenah sareng abdi kana motor caket palitinya di sorang teh sajam leuwih atuh motor dihirupan lakacat naik kataji eta akhlak murang kali
memeh motor dipajukeun dengan reret ka kuring ka tukang pangrasa punten ku abdi ka pengkeran da masih kita ngomong kitu ge kaji ngan make akhlak malah ku kuring diheureuyan atuh cingtekeun ae da lamun aing dihareup sia di tukang mah sia nu dibonceng gitu dengan sanes gitu pan abdi teh linggih di pasantren sadidinten dibina akhlak teh ku guru kirang sae sul adab ngawaris kana fakir mayunan sepuh teh cingteh nya jang aya kitu nama kada jingnya man motor teh hati-hati isi labuh wajawanana da abdi kitu hoyong geubis atuh maju jalan lakul gunung kahandap turun teh kanyogeut ka pasantren ka acara alumnian ngarang wahangan caina macak-macak aituna nanya cek pikir manehna kawasna lamun teu disakalikeun motor moal naik aku digas disakalikeun da pabrik aji kuring teh hampir kabur pada ditepak cinta istighfar sia maka disakalikeun ieu motor panjalan teh leueur ngajabarana ku nyantai sawios leueur ge da teu haseum eta teh akhlak kasih kedah kasaha atuh pertarosanana saya akhlak teh beh ditu nama ka Allah Rabbul Alamin lewat pintu ibadah pan diawali ibadah teh ku abdas teh wudu teh akhlak santri akhlak kaum muslimin nu aya ilmuan berakhlakna sae memeh wudu teh kokosok heula dalku disebutna ku ahli fikih betak jole juri corona nih cek pemerintah kudu mencuci tangan urang Islam mah geus ti baheula dulur leres memeh aya corona ge sok rumah kokot beres kokosok akhlak ya ketemu cek ahli fikih disebutna madmadah terus istighsar insep cai kana irung ayeuna mah bahasana teh disweb urang Islam mah ti baheula disweb beres teh wudu deureup ka masjid make pakaian nu bersih bari rapi keuna teh weuteung ge nu penting bersih bari rapi katutupan orat warnana warna bodas ieu mah rek salat make kaos partai malah kadang kawas nanti belah tukang nanti foto calon ini bari hulu calon nanti dibalikkan ke handap nanti bari tulisan siap jungkir balik membela rakyat kapilih wadah tenang hoda itu dan makmum di tukang teh hayo baca tulisan di kawas kurang dia lemurna dia cekurang jika dong bisa hal temenan salat pakai warna hideung boboro warna hideung warna bulu iris gepek teh ngan akhlak sunnahna warna bodas coba jangan kalau lagi di ibadah sudah hujan atau deh warna sok cari itu deh kurang pantas akhlak itu deh ayo di pengaruhan ke batul ngajak ini tong didengeng bah udah gitu mah jelas ke masjid akhlak lagi asup ke masjid sampean belah katuhu leres nah temenan cukurang dia abdi asup ke masjid cukup kenjak beberapa suku kenjak masih mereka gajlung ngepek teh deh itu sian fitus macokor dan akhlak lu saya sampean belah katuhu cek Nabi asup ke masjid dawa kadiuk salat 2 rakaat tahiyatul masjid ngaran lu istimewa mah can datang waktu salat teh geus ngajemprak ngantosan sumpingna waktu salat nu ngaduakeun ke malaikat Allahumma gfir lahu Allahumma hamhu eta teh doa malaikat keur saha keur manusia nu ngantosan dongkapna waktu salat ieu mah salat asar setengah genep mah atau awal waktu tenggelamnya boleh ngomong adzan sumbing waktu salat diawali ku adzan terus ku qomat sekali fikih pilih diantara jamaah numpang pasehatna tidak bacaanna ayo urang mah geus lumrah ge galib imam teh dengan ustaz kiai mualim nulis baku dan imam cek Nabi make akhlak idza shalla ahadukum bin nasi falyuhaffif di mana anjeun salat mimpin jadi imam batur ngamakmum
ringankeun dina bacaan, dalam artian maca surat ulah kumaha kudu mah jadi imam. Perhatikan kondisi jamaah. Ieu mah rakaat kahiji tos Fatihah teh Al-Baqarah surat teh. Kedua surat Yasin. Kadireret teh tukang makmum aki-aki genep pingsan kabeh. Perhatikan makmum teh tos pikun nyeri tuur leres. Geus salat pan segala karasa. Nu moe pare bisi kahujanan, nu rek ngarit, nu kabareng senghem nyaduk. Ari imam bila teuing maca surat makmum dia kababayan dina sajadah. Kondisi eta ge dina Islam mah kudu diperhatikeun. Aya sekali waktu kiai imas, kiai teh aya imam sapopoe aya wagelan. Pan sok suri jongklokkeun dia monyet di pentawadal. Aya pemuda nekat masantren teh kungsi bisa sakulhu-kulhuna. Kaharep haling jeung imaman ku aing Allahu Akbar. Maca Fatihah, kulhu, ruku, sujud, nangtung deui maca Fatihah, rek maca surat saja mikir teu bisa. Dengan sakulhu-kulhuna meunang teu cenah kulhu deui. Pan tugas makmum mun imam goplah teh maca subhanallah ngan kade cek Imam Nawawi maca subhanallah sateh lain niat ngingetan imam maca subhanallah sateh zikir we ngan imam sing ngarti matak makmum aya maca subhanallah teh nu kaliru subhanallah cek imamna teh lain poho nu jadi pasoalan lain teu bisa disurat saja subhanallah akhirna kadesek kareret ka makmum teuing cenah kulhu deui cek makmumna teh mangga dilajengkeun. Dosa orang terlalu cerek salat ngomong, engkau cikai salat ngomong teh batal, untung dewek teh ngomongnya. Ternyata naon atuh. Aya jelema make ilmu ngan teu make akhlak. Nu mana make ilmu teu make akhlak, aki-aki make kolor 4 bulan geus teu diseuseuh. Cek pikirna pasti pinu najis, salat mawa najis teh teu sah cek ahli fikih parasatkeun teu nentukankeun kunjung makmum sujud kana kolor aki-aki kalain babacaan hayo bersin eta teh make ilmu ngan teu make akhlak. Dalamun make akhlak mah parasatkeun di luar masjid gantungkeun dina tihan beduk lagi dibawa ke jero masjid teu make akhlak. Bicara akhlak mah kaum muslimin ngeunah kasararean. Na rumah tangga bae make akhlak. Awewe ngerasa dihargaan, salaki ngerasa diajenan, tingali Rasul. Ngajenan ka tuang garwana kan luar biasa. Eta urang ge hayang dihargaan ku tuang bojo mah pangheulaana urang ngahargaan ka pamajikan. Dakat bakal jadi masalah na rumah tangga lamun bawa pamajikan pinter ngalah duit. Tak kuring mah cadu teh hayang gua majikan pinter neangan duit. Di masalah ki neangan duit dina selap kopiah teangan kapangih bae kitu mah. Salakina neangan duit harapan taplak meja di teangan kapangih teh. Eta teh awe pinter neangan duit teh hayang teh singgung majikan dia kitu. Wujudna mah pamajikan urang ngan hakikatna mah watakna watak bangsat. Capek boga pemajikan watak dia garong. Keur kaum muslimah ge kaum ibu bakal masalah gede dina rumah tangga mun buah salaki ngan nguseup hayo. Punten bisa tukang nguseup. Daya hadis nyaran nguseup perkara nguseup urang Cigadong sudah 18 peting kan. Ngan di mana datang panggilan di Allah lewat kumandang seorang muadzin ecakkeun jejer. Ieu malah bokating kuresep nguseup neuleuh kukumul teh geulis keneh kukumul batang pamajikan. Keteboy pemitohanna boga minantu tukang nguseup dasar minantu pangedulan. Salah ka tukang nguseup ieu pangedulan. Kuring mah tukang nguseup jelema daekan leres. Eta nguseup ti magrib tepi ka subuh nguseup lubang. Orang ge jeung tuduh ngalawan tiris berhalana ge orang hejo orang welang. Kuring mah teu sanggup geus taruhan ai leungit. Rai berang tersebut kene ini nguseup beunteur. Tapi kadahor can war kene ini kana kulah nilok lauk lepaskeun useupan cager teh bae. Eta lauk geus didarat warna ku sia make dilepaskeun.
lalar gawe pangapunten ta'ala ka Allah mah eta fungsina manusia teh da diciptakeun ku Rabbul Alamin aplikasi utamana yang ibadah. Lamun zeuk rek dianalogikeun manusia teh jika HP diciptakeun ku pabrik teh HP teh fungsi utamana yang komunikasi leres teh. Punten, nah kisah hal ge boga. Dari HP mah ceuk paham kuring sebatas alat. Kumaha we ngagunakeunana gunakeun kana positif. Udah panitia di Al-Hikmah di dieu ngonang ka kuring lewat HP. Datang ka imah bari rek naon ngonang datang ka imah kali usiweuh penyuguhan. Cukup lewat HP. Aplikasi utamanya HP itu diciptakan oleh yang komunikasi manusia diciptakan oleh Allah aplikasi utamanya yang ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kami menciptakan jin jeung manusia kecuali supaya ibadah. Ngan sagedeungeun ti aplikasi yang komunikasi teh dina HP teh aya aplikasi Instagram, nanti Twitter, YouTube, Facebook, Semeses. Jelma sagedeungeun ti aplikasi ibadah, aplikasi yang usik, yang malik, yang tani, yang dagang, rezeki, jeung sajabana, yang nguseup termasuk. Tapi di mana orang keur main YouTube, bandungan, orang ukur penting ieu. Urang keur main YouTube, jauh anu nelpon kana HP urang teh pertarosanana sok masuk tara. Masuk naon sabab HP canggih sadar mainna diciptakeun fungsi utamana jan komunikasi. Sadar HP masuk sanajan mainna keur sibuk kurununganna ditakatik main YouTube. Lagian ka jelema urang keur numpang galeng nong ada di Masjid Al-Hikmah. Jelema nu sadar pinuh ku keimanan diciptakeun aplikasi utama jan ibadah. Sanajan keur numpang galeng keur sibuk pasti dia cageun naon sabab sadar fungsi diciptakeun aplikasi utamana yang ibadah. Dan aya HP dan telepon diangkat teh HP diceurkeun geser geus depan kaangkat teh. Bere jeung HP jadul dikitu-kitu teh teh. Terekeun kaangkat. HP Android ge jauh telepon teh dikitu-kitu dikusut-kusut teh angkat. Sing rek naros jawab sing kompak anu kitu HP cager apa error? Kali deui cager error. Ngong ada dikumandangkeun di Masjid Al-Hikmah. Urang kalah ka jongjon numpang galeng tujuan panggilan di Allah pada aplikasi utama yang ibadah. Nu kitu jelema cager apa error? Kade lain cekuring ge. Lamun HP error supaya cager kudu kumaha? Diomean, diservis, bawa ke konter, omean ku ahlina, diperiksa di komponen anu rusak. Komponen anu rusak diganti, disoder. Tah jelema anu ngong adan kalah ka hare-hare teh kudu disoder teh. Pemajikan kakaratak pinter neangan duit kudu disoder teh. Pangapunten kade salah nafsirkeun maksud disoder teh lain disoder ku seueuneuh. Tapi dididik ku akhlak agama anu sae. Malah tercipta ke masalah gede bahwa majikan pinter dengan duit saiwal ti eta teh malah kan hayang kiridit. Sobatna teh jeung tukang kiridit da pantau teh teu bikaleuh ku tukang kiridit. Malah ngahiji jeung Bang Emok, aya ka di Bang Emok. Aya sok sobatan tang Bang Emok si yang bangkrut. Yang hakullahu riba. Tahu samatkannya ya cepat atau lambat lu bergelut di dunia riba bakal dimusnahkan Allah. Mulai yang sukses yang untung wa yurbis sadaqah. Sing rajin infak sadaqah. Kumaha isi balangsak kurang buktikan bisa bejar mata balangsak. Kan aya sahabat Nabi beungharna teu katulungan. Kalau bet golongan 10 sahabat nu geus ditempel ahli surga. Saha ngaranna Abdurrahman bin Auf. Beunghar teu katulungan Nabi kan teu sasangan ceuk Nabi nu beunghar asup ka surgana telat 500 tahun dibanding jeung nu miskin. Maceak atuh Abdurrahman bin Auf. Hayang balangsak malah ngaduana teh Gusti abdi bangkrut ke paparin abdi kamiskinan taros ka urang sigadog. Geus urang minta miskin.
ngadua teh make Allahumma rzuqni asa teh kaci rasaan. Malah sakali waktu mah sentimen Gusti paparin abdi rezeki wage sing kapeser mobil Pajero keri butut mah Gusti kanggo tatangi abdi we pulang ajar. Mobil kecil yang maneh sentimen ngaduakeun tetangga keri butut. Caritana dor kemarin hijrah ka Madinah cek Nabi teh kaum muslimin hijrah berangkat ke salah seuna Abdurrahman bin Auf meme berangkat hijrah tampil di hadapan warga Arab. Saha di antara dulur kaum muslimin nu perlu harta banda nu kami kok saekeun duit dinar dirham kok ari Gusti ka Madinah hijrah banyak naon moal mawana naon modalna cukup tawakal ku Allah cengkling berangkat ka Madinah ukurak sekan nu dipake unggul dongkap ke Madinah teh Abdurrahman bin Auf dasar urat beunghar dugi ka Madinah teh beunghar deui teu katulungan. Kabayang kaum muslimin ge harta nu sakitu lobana di Mekah diinfakkeun kan agama sedekahkeun ke kaum muslimin diganti ku Allah pangmurahna ge 10 tak beunghar deui datang ke Madinah teh. Nabi sasangem deui ceuk Nabi nu beunghar asup ka surgana telat 500 tahun dibanding jeung nu miskin dengek deui Abdurrahman bin Auf yang miskin cariosna di kota Madinah teh keur panen korma kebenaran berlaku hampir buruk kabeh. Abdurrahman bin Auf tampil di hadapan kaum muslimin warga Madinah dulur saha di antara buah korma sok bawa ka dieu ku kami dibayar dengan harga normal bayaran ku Abdurrahman bin Auf bari bayang miskin teh ledek dijual bunukeun we mun ayeuna mah di gudang ya ke harta Abdurrahman bin Auf. Alhamdulillah Gusti abdi parantos miskin tumangkuk sababaraha waktu aya urusan aya utusan di negara Damaskus yang di negarana keur kena wabah virus mun ayeuna mah ku corona ditalung ti ku ahli medis yang cageurna eta panyakit teh kudu ku korma buruk jeung cenah siar ka Madinah bejana di Madinah korma teu laku atuh berangkat ke Madinah utusan teh sadayana ge uninga nu buah korma buruk mah Abdurrahman bin Auf cek Abdurrahman bin Auf perlu mah korma bawa teu kudu dibayar teu tapi di piwarang tadi lagi di piwarang dibayar dengan harga 10 kali lipat curot teu dibayar dengan harga 10 kali lipat pertarasanana jatuh miskin bagi beunghar sok buktikeun betak ajaran fakir miskin yatim piatu jeung sajabana da urang ngabulak-balik kehidupan dunia ieu lamun lain tujuan ridho Allah jang lain jang buat investasikan ke akhirat kasuk urang teh golongan jelema lieur sekali deui urang ngorehan duit ngorehan dunia turun subuh datang maghrib hulu jeung subuh syukur jeung hulu kesang tina mata-mata lamun lain karena tujuan hayang ngala ridho Allah kasuk golongan jelema lieur malah liurna teh adi lanceuk jeung liurna pemain sepak bola. Nah kunaon pemain sepak bola disebut lieur takwe kauninga kudu hadir bola nya suku lawan diudag-udag pertarosana nana eta pemain bola butuheun bola jawabanana lain nah make lain da eta we bola geus beunang karebut tina suku lawan mun nya butuh bola tong dioperkeun bawa ka imah ngalah teu kudu ngudag-udag deui mata kitu ge kebutuhan bola lain di mata diudag-udag ge butuh cara urang kaum muslimin ngudag-ngudag duit butuh duit 1 juta nah eta jelema teh butuhan duit jawabanana lain nah make lain da eta we mun nya ge butuh duit geus beunang duit 1 juta tong dibalanyakeun pesakan bawa ka imah ngalah isukan teu kudu nyangan deui duit padi mah geus duit meunang teh kalah ka dibalanyakeun maka kitu gitu butuhan duit lain deh ari kitu lain liar dulu anu penting penuntasan akhirnya model pemain sepak bola kelas dunia Cristiano Ronaldo, Mesut Ozil, Roberto Carlos, Karim Benzema, Gareth Bale kade pelatih suudon majalke sok nonton bola lain dan pancuk ilmu usul fikih lamun urang rek ngahukuman hiji pasualan teh kudu apal mahkum alaihna pan kitu ieu mah sebatas jang mahkum alaih apal teh pemain kelas dunia ngudag-ngudag bola
bola geus menang bawa kana kotak penalti lawan pemain lawan opat kalewatan kabeh geus pahareup-hareup jeung gawangna molongo kiperna nunutan tong nyaah-nyaah teuing ku eta bola sepak ngarah jadi nilai cara urang neangan duit geus menang ningali masjid pesantren butut bangun yatim piatu balatak santuni rana reyep perawatan tak penuntasan akhirnya nu penting nuwi ayeuna panitia di pesantren Masjid Al-Hikmah ngayakeun peringatan Maulid Nabi namarukan teu make biaya gitu bae teh nyeun panggung jiga gigi jeung papayon ieu luar biasa termasuk sound system da pasti lain gratis ieu teh jeung pepeujeuh ka tukang sound kade ulah sok digratiskeun da Islam teu ditah balangsa ulah mana tukang sound jijingna aya di Pegar nyewakeun sound system sabar kan akhirnya tak era ieu mah rek nyewa tukang sound 500 juta 2 juta terus 2 juta mahalnya di dewa akan biasa nyewakeun 2 juta tain nama diamuan bisa hal taikeun 3 juta kieu ka panitia mangga sound system abdi anggo saraosna sapuasna mung sewaanana sanes 2 juta ayeuna mah 3 juta bayar ka abdi mah 2 juta we nu 1 jutana abdi milu muludan maka habah ka Kangjeng Nabi rugi henteu henteu biasa ge sok 2 juta eta make ilmu ari make ilmu mah jadi ibadah Madak mun aya mubalik sasar kojor dionang ngaji nyangan amblok eta teh teu cerdas. Sanajan aya dalil halal ngajar Al-Qur'an ngajar hadis menta buruhan ngan kacek akhlak jare patut titik. Malah kuring mah ka panitia jeung teh saha aya nu dionang cenah anu tong dionang. Mubalik eta lain aing teu mampu mayar kitu. Cenah kunaon sok hargakeun kitu. Datangna kalau urang ge moal-moal barokah dah hatena lagi disahareupeun kana duit onang mah nu waroi nu afik anu hatena disahareupeun ka Allah ini ilmu urang teh ngecageun barokah masyarakat kudu ngaji jadi kita ngaji tadi teh barokah kieu mereka aduh harga kos ngajual mebadot ini teh berangkat jalan goreng mutruk atuh teh kuring usia make disanggupan untuk ke era Nabi mah tingali hijrah di Mekah ke Madinah 500 kilo bahaji ngeus kadapal ka tanah suci Mekah kanan kiri gunung batu kabayan gersangna 40 derajat 45 derajat sampai 50 derajat tingkat kepanasanana bari mantu kana batu lempang melaan Islam malah ka Thaifah disambut lagi ku pamaledog ari mubalik datang di mobilan, balik dihormat, dihargaan, disubuhan, balik buyum hasem-hasem memang di bahanan masih kena kudu mutruk mata kuring mah tadi alhamdulillah dibawa tina motor kan dia jalan mundur astagfirullahaladzim masyaallah subhanallah eling dan jalan menjadi pahade mending butut mata muga-muga ieu pudunan ulah datar ti kairaha ge narah eling da percuma atuh mantok dia jalan datar teh eling bisa percaya yakin kedua bakal dijabah ngomong terus mau datar wangsul deui eta akhlak paingannya Gusti mulia Rasulullah eta akhlak ketika saya orang Arab mah merek gelarna ge ka Nabi Al-Amin orang yang amat sangat terpercaya ku amanahna Nabi, ku jujurna Nabi, saudagar pangbeungharna di tanah Arab Siti Khadijah radhiyallahu anha kabandang atina kapana asmarana hayang mibanda Kangjeng Nabi naon sabab Nabi Al-Amin jujur terpercaya hikmah ke pemuda jeung santri pada umumna kolot hayang namahan di pamajikan kawewe teu kudu waduh hidup santri kasantrian teu kudu waduh sing jujur
yang mau ditanya ke Bogor hari aja lah damel, alhamdulillah mah kerjasama sareng motor Honda. Bayangan ke Bogor nama calon bisa lagi ente gablek showroom ayo dibuktikan yang ngojek dikira dua bener ayo kerjasama jeung Honda nama ayo nama aja lah damel pun bapak mah alhamdulillah kerjasama sareng Pertamina. Bayangan ke Bogor calon pinita hal ente boga pom bensin dibuktikan dan ngecer bensin tidak gelas tadi harap bener kerja sama jeung Pertamina sing amanah Nabi teh diberi gelar Al-Amin. Tapi aya jelema anu jujur tapi teu amanah kade jasad tiap nu amanah mah pasti jujur ngan setiap anu jujur tacantang ku amanah setiap ngising mah pasti giih ngantu setiap anu kiih pasti ngising henteu setiap nu jujur tacantangku amanah ngan setiap nu amanah pasti jujur mana buktina jelema mangisi dompet di jalan sesina SIM SNK KTP duit 200.000 dianterkeun ka nu bogana jujur dah ngan teu amanah naon teu amanahna kata duit 200.000 dua lamar memang diantarkan teh ditukerkeun heula ka warung direcehkeun 10 ribuan antarkeun cenah agang kehilangan dompet sumuhun naon eusina SIM KTP STNK duit 200.000 mangga cenah ku abdi kapendak parios beli anu hilang parisa nu boga dompet SIM aya KTP aya STNK aya duit 200.000 aya ngan ceuk boga dompet aya nu aneh naon teh duit 200.000 asal nama 2 lamar akhirnya jadi 20 lamar 10 ribuan cek numangi punten teh tambah ku abdi direcehkeun nya kunaon cenah sia cek boga dompet duit batur maka direcehkeun pengalaman minggu kamari mangi dompet eusina 100.000 salamar nu boga rek merek abdi teu tulus deuh receh ku sabab sakitu akang mah bilih bade merek abdi teh alasan teh receh datos dugerkeun kan pulang aja ya, duit batur maka ditukerkan kalau aya rezeki mah teu direkayasa pasti nepi beres deh kalawan gerak Allah iradah Allah aya rezeki jeung urang pasti nepi letak punten lain sok apik kizahal dina ngaji tara make poporosek nanyakeun sabalik mere duit tara yakin we itimad ka rumah gagah ka Allah lamun Allah ngahujankeun Rahman Rahim ka kuring pasti panitia ditoyol hatena mere leuwih leutik teh eraeun kan gitu saat itu tahu sih teh kudu riweuh betak teu kudu poporosikeun eta urusan Allah nu penting mah ngaji urusan lila jeung sakedeungna ngaji kumaha Gusti we deui da urang mah teu daya teu upaya leres bari lagi ayeuna komo lagi ngaji hujan ngagebret karasa tiris terus cek nafsu mah teu cocok wayah sakieu masih kena ngaliung dia biasana ngieun pulau teh di Kalimantan teh ka Papua geus beres ayeuna masih kena bertahan dalin sore ayeuna teh geus peuting teu percaya mah tempok kana jam jam 11 tadi teh Al-Mukarram mentak harewasan situ di jalan soraha ai adoek bakal mait semah mah seperti mait di kumaha gede kudu hirup semah kumaha we cek di bumi di jam 11 we cenah jengan pankori ngaji sidik kori inter aya kita sebenarnya ngaji dibatas gitu sini ngaji adu jangan aing dionang aing dibatas mah waktu soalnya sampai bahasnya 1 juz sampai bahasnya hari itu tadi kumaha ini apa itu hajat lamun dileuwihan jangan ditekoran maksudnya ditekoran cara gaya hidup akhlakna gitu ya pan mere duit leutik ya teh jore patut akhlakna teh sekarang nyaritakeun akhlak ka Allah ge dina urusan ibadah can geus akhlak ka Nabi diperingati ayeuna
kita akhlak syariat teh rek numis syafaat ka Kanjeng Nabi hayang kagerok dina poe kiamat. Kita moga-moga nu hadir penting ya Allah ya Rabbana abdi sadaya sing kagerok ujung-ujungan na poe kiamat menang syafaat amin. Sanajan cek cucungi Wahabi disebut mubadzir bid'ah jeung sajabana sing teh cucungi siapa teh geus ngajina. Dibutuhkeunana teh daya dalil ge cenah dalil hadis dhaif kitu kana. Sok buka. Rek dina Bukhari, rek dina sarahna Fathul Bari Imam Ibnu Hajar. Tantukan muniakeun Kanjeng Nabi sok saum dinten Senin. Ku sahabat ditaros ya Rasulullah Gusti kauninga bijim abdi. Tiap dinten Senin Gusti sok saum aya naon nu salaresna. Nabi ngawalar zaka yauma wulidu wa yauma yub'atsu. Dina poe Senin kami dilahirkan, dina poe Senin kami dilantik jadi Rasul Allah, jadi Nabi Allah. Nabi mah saminggu sakali muludanana. Dua dalil Nabi si pajar muludan mubazir atau bidah keluarga Nabi lain arah dia tinggal di Fathul Bari atau tafsir Imam Bagawi atau ada tafsir Ibnu Katsir. Keluarga Nabi Sayyidina Hamzah, Sayyidina Abbas sok nimben Amrok jeung manusia dina imbenan nu ngaran Abdul Uzza. Kuningan kasep Abdul Uzza indahnya dan kata suaminya Abu Uja ay Abu Lahab kumusi ngadenge tah Abu Uja teh beken nama Abu Lahab kaimpen ku Sayyidina Hamzah ku Sayyidina Abbas ditaros ari salira sabadana maot naon nu karanapan kumaha jawaban Abu Lahab salilana kami diterpekeun di neraka jahim ladang amal salah teu iman ka Allah jeung ka Muhammad. Ngan tiap Senin, tiap malam Senin kami diringankeun siksaan. Siksa dina apa? Sayyidina Hamzah naon amal istimewa anjeun tepi ka malam Senin poe Senin diringankeun siksaan. Abu Lahab ngajawab lantaran kami pernah ngerasa bunga keur basa Muhammad lahir. Pada Abu Lahab teh boga amat tu ngaran Siti Suhaibah perhatikeun. Eta teh Aminah teh keur ngandung keponakan kami mun lahir awewe ruang hirup-hirup ruang koropes karana. Kan gitu kebiasaan orang jahiliyah teh. Wa idza busyira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Di mana kafir jahiliyah diberi kabar gembira ku Allah dengan lahir bayi perempuan. Lain ngarasa bungah beungeutna geuneuk meulek persis di balat besi atah beuleuh. Tingali awewe diberi patutur ruang hirup-hirup ruang koropes karana tingali digelisin kakarak dipiara ayum sikuhu ala hunin am yadussuhu fiturab dipelihara bukan untuk mulia tapi dipelihara untuk diperdagangkan untuk diperjualbelikan rek dicitak cenah jadi jablay urusun teh lahir lalaki Siti Suhaibah laporan Gusti keponakan Gusti teh parantos lahir sumuhun awe lalaki pameget. Abu Lahab ajragan ngarasa bungah ku lahirna Kanjeng Nabi. Bukti ngarasa bungah lahir Kanjeng Nabi Abu Lahab sasangem Suhaibah tim mimpi detik ieu anjeun lain jadi amat tapi jadi manusia merdeka diperdekakeun kunungaran Abu Lahab. Kabeh dieuna ulama besar ahli hadis Syekh Hafid Al-Maqdisi punten seorang ulama ahli hadis gelar Al-Hafid minimal katalan hadis 300.000 hadis. Syekh Hafid Al-Maqdisi sasangem bahasana kieu kana kafiran ja'a tanbuhu tabbat yadahu fil jahimi muhlida asa annahu fi kulli yaumil isnaini abada yukhaffaf anhul adabu masruran bi ahmada fa kaifa billadhi tula umruhu masruran bi ahmada wa mata wahida. Artinya kieu bukti Abu Lahab berangkeduh pinuh dosa malah cilaka rugi ke Abu Lahab dikerbekeun di neraka jahim ngan tiap Senin malam Senin diringankeun siksaanana yukhaffaf anhul adabu diringankeun siksaanana. Namun sabab masruran bi ahmada pernah ngerasa bunga keur basa Kanjeng Nabi lahir. Cacak Abu Lahab teu iman, teu percaya ka Allah, teu ibadah ngan pernah bunga keur basa Nabi lahir diringankeun siksaanana. Mata pakai billadzi tula umruhu rek kumaha balukarna kaum muslimin
tina bibirna ngabeleduk ucapan dua kalimat syahadat, Allah dipercaya, Nabi diimani, ajaranana dilaksanakan. Karena sabungah kulahirna kangjeng Nabi tiap bulan mulut diperingati, cacak Abu Lahab ukur bunga ke basa lahir diringankan komok kaum muslimin nu sepanjang hidupna bunga kubogana komandan junjunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bari khos paeh teh wa mata muwahhida mautna membawa agama ajaran tauhid. Cacak Abu Lahab diringankan maka kau nyebutkan bid'ah mubazir jeung sajabana eta mah teu anggeus ngajina daerah geus pabalatak teu Gusti begitu teh ka urang teh muludan ge teh bid'ah ngomongna teh mubazir jalan kubur bid'ah tinggal dina Bukhari hadis sahih Nabi pansok jarak Nabi lebet ke kebun korma, di kebun korma ya dua makam ahli kuburna keur disiksa. Nabi uningan da dikasap ku Allah cek Nabi ka sahabat potongkeun palapa korma bagi dua tancapkeun kuburan ieu sabelah di dieu sabelah selama masih kena baseuh ieu palapa korma diringankeun siksaanana. Malah tiap minggu ku Nabi dijarahan cek saha jarah kubur pake bid'ah semuanya tadi pukul rata bid'ah tahlil bid'ah muldan bid'ah wiridan atau salat bid'ah kuring kesel hei sia cing teh kabeh dipukul rata bid'ah nu bid'ah mah beungeut sia teh cing teh cenah kunaon di zaman Nabi mah beungeut jore patut kieu cing teh cing teh sia kesel atuh dah kabeh dipukul rata bid'ah terus pukul pulang sabar kieu teh ngararotem ya proyek mulut dicari jol di corona Allahu Akbar malah corona mah ngarusak tatanan budaya Islam pan musafahah teh bagian tina sunat Nabi kasalaman jol juri corona kasalaman teh kupeureup bulan Muharram kuring ngaji ke pelabuhan datang turun da mobil disambut ku pahajat jelema beunghar kasalaman teh kieu gitu kuring diheureuyang berdisigur sopan atau itu sih mau balik makin ngajakan gelut segala sana sih itu kan cerita salaman corona rusak tapi nu jadi persoalan kuring bekolkeun kadinya teh punten lamun masih cicing jalan syariat laksanakeun protokol kesehatan ngan paeh daya patalina jeung corona titik naon dalilna jabe me aya corona ge para dae ngan teu ditu unggul bener teh acenah lima da cager punten syaratna maot teu kudu geuring loba jelema jag-jag paeh acenah lima da murah keneh syarat paeh teu kudu kolot orok ge loba dianterkeun ka astana lagi-lagi jika ngawanggokeun maot abah tereh paeh tinggal ibu ke pinuh huisma lain tereh paeh huisma akibat tina buuk sok diminyakan terpercaya korosotkeun kolor deuleu bulu minyakan tedikeun huisan sanes perusian kumaha dipekasieun mah sabadana maut da maut maka bagi dua rek pangkat rek rakyat kiai santri ahli sajadah ahli haram jadah dua proses kematian wan naziati gharqa wan nasitati nasta kan dua kalba kumaha maut dicabut nyawa anak teh aya nu tika burial penjelik bari ngareret ka genja malaikat nemongkeun ka pengisanana lantaran dina hatena kaum muslimin masih keneh ngait perkara dunia aya teh sok kitu ngan lain hardina Islam nyaram boga duit hempe kurang 3 dog balunghar loba duit kan duit tong dibawa kana hate da hate mah lain wadah duit lain duit mah dina pesan boga mobil mangga dengan mobil tong bawa kana hate da hate mah lain wadah mobil da digadagi kana hate nya mah dan mobil matenin di garasi iya mata kita ulah pan dicabak batur ge perkara kula mobil Avanza tidak ada bersekan tahun 2006 kabayangnya amrukna
rek dicabak jadi itu depan mobil di cenah buat itu kabina-bina eta kana dunia batur mah dieum kan ka kiai tad pake tah mobil bahaji karena jadi saksi di akhirat itu batur ya usah deh orang ngaji tadi kapan masak subuh lah tong itu subuh jantan mending ngopi di urang gitu seperti itu alak nu saya mah wangsul deui ajaran Allah ngarasa kaasup error ngong ada di bandangkeun buburu mata kamana-mana mun boga jam make jam teu boga jam bawa HP pasal aya zamannya dan naon jangan ngontrol waktu tah model bisa make itu kan punten ieu make jam jalan ngahargaan kokot meuli lagi jangan waktu beh ditunat jangan hargaan Rabbul Alamin mun ngaji bisi kabaloksokan dalilna naon tingali sanajan jam mahal bakal di dieu teu di dieu maksudna teh di mana gigiannya bari noleh jame gimana itu teh orang cerdas kalau ditempok aja bari kieu itu besar jam saparapat deh lagi ngaji dan ceritakan hijrah Nabi ini Pak lanjut bener siapa saya jadi dia bertanggung jawab guys ya ini tahu lah berapa kadang ngaji bicara sebenarnya tadi di istighfaran sebenarnya ajangan dekil balangah hatena hal dalam untuk balangah memauan ngebatasi naon urusan ibadah bener deh coba-coba ngebatasi urusan ibadah dihisab di akhirat hari kuring mah siap-siap syukur turun naik lanjut lanjut orang masih kena ayat lain 4 kali urusan duit udah 10 juta kieu ngaji 500.000 kieu gratis kieu memerlukan perbaki sahal geus mahal kieu wani gratis wani ai bahasa harita isi gadong di umur udah gratis Allah kurang dia omong kosong buktikan terus ngaji tuh diberi duit jadi mau lagi kedua mau pukul utus dan pecat 2 bulan ke hareup padang deui lamun teu datang tong nyalahkeun pasti nu goreng hate mah teu datang teh lantaran ayeuna teu dibere duit lain teu datang sote Gusti teu ngresakkeun ari ngomong naon dalam kuringena ngaji teu dibere duit 2 bulan ka hareup dionang deui teu teu datang gara-gara ayeuna teu dibere duit ieu gelok geus puguh nu ngonang nama leuwih gelok selain urusan gitu saya penjaga almarhum ma'aman ahabba ilaih seseorang bakal di Madinah hijrah Madinah kebayang hadir ngangkung mapai padang pasir kurang lebih 500 kilo direncangan ku Abu Bakar lantaran Abu Bakar namplokeun rasa mahabbah ka Kangjeng Nabi teu katulungan ketika siap mengorbankan harta tenaga pikiran nyawa ge siap Abu Bakar dugi teh ka Madinah 10 tahun Nabi berjuang di Madinah plus 23 tahun tamu Nabi hijrah ke Madinah keur urang mah lain kudu pindah ti Cigadog ka Bogor sanes kudu pindah ti Bogor ka Jakarta lain kudu pindah ti Jakarta ke Indonesia dan Jakarta ke Indonesia kene tapi hijrah urang ayeuna mah pindah tina musyrik kana tauhid pindah tina kedul kana dekan pindah tina koret kana berehan pindah tidak berwid'at karena jembar mana pindah tidak tarang lagi jadi kaji pindah tidak benci ke ulama jadi mahabbah ke ulama hijrah karena terus perjuangan Nabi 23 tahun pas usia kang Nabi 33 tahun Nabi pupus menghadap ilahi Rabbi namun usia urang kaum muslimin ngitibar karena usia Kangjeng Nabi 33 tahun hek umur urang ayeuna geus 62 tahun 11 bulan 28 poe sabaraha tahun deh 2 poe deh teh lamun jeung 30 badak ancepkeun takal ibadah saantara supaya jadi ibadah
biji kamu datang maut daling kudifikasian maut mah tapi notifikasian mah sabadana maut kabeh aya print out na kurang nyaba ayeuna mah puguh ngariung di print di akhirat ngariung ngaji ini ke Jakarta genep kali eureun di masjid di print out aya teh dan lamun eureun ka masjid teh dibawa modal unggul engke print out teh modal kabeh badak lamun nyajabaan eureun di masjid lain ngecer unggul jeung salat tambahan bisi di print out jaga 63 tahun tekangi Nabi aya salah satu sahabat lu ngabukoskeun ka mahabahanana ka kanjeng Nabi teh tos 2 mingguan teu damang ai sahabat anu setia teh salah sawiosna Bilal bin Rabah kawit nama seorang amat budak belian Umayyah bin Khalaf tapi diperdekakan ku Abu Bakar. Kanjeng Nabi di nama bila umumkan kepada sahabat kumpul gitu di masjid doa atau Bilal sahabat kumpul kabeh di masjid kumpul Nabi sumpi kabeh geus merasa rindu kangen karena nasihat dakwah ti Kanjeng Nabi katingali para sahabat Nabi teh pucat loyo Nabi sasanggem ge kaum muslimin para sahabat cek Nabi kawasna wae waktu perpisahan kami jeung para sahabat geus mendekat para sahabat kabeh tunduk ngebayangkeun Gusti Rasul nu mulia sakedar deui menghadap ilahi rabbi naon nu diwasiatkeun ku kami cek Nabi laksanakeun jaga laksana sehat Al-Qur'an wasiat sunnah al-hadis cek Nabi ngan cek Kanjeng Nabi bisi diantara para sahabat nu boga sangkut paut hubungan jeung kami sok urang beberes ayeuna daripada urang seri dakwah seri kisos di payunan mahkamah qadi Rabbul Jalil mending urang bereskeun ayeuna sekali Nabi sasanggem daya nu cengkat 2 kali daya 3 kali daya keneh Nabi jangan deui saha diantara para sahabat nu boga urusan sangkut paut jeung kami baik sangkut paut perasaan hutang piutang jeung sajabana sok urang bereskeun ayeuna daripada urang seri dakwah di payunan qadi Rabbul Jalil aya nu nangtung salah sewa sahabat abdi cenah Gusti sadayana pandangan soca para sahabat tertuju kana eta salat di mana datangna ditingali teh Said Ukasah kabeh geram aya naon cenah ieu si Ukasah tingali Nabi kayan pucet teu damang geus 2 mingguan kudu meh Nabi mere peluang kitu tepi ka kasopanna cek Nabi aya naon Ukasah Gusti agung pangapunten kapungkur teh basa perang Uhud abdi mah emut keneh Gusti teh mencut kuda Gusti kapali pengker teu keuna kana kudana mah keuna kana dada abdi kumargi kitu daripada abdi jeung Gusti ciri dakwah di akhirat hoyong direngsekkeun we ayeuna Abu Bakar mah teu nyengkeun dieu Ukasah ieu orang pertama dari kalangan orang tua yang pertama iman terhadap Muhammad tong isos Muhammad di Abu Bakar Kanjeng Nabi cicing Abu Bakar ieu urusan kami jeung Said Ukasah Sayyidina Umar mah teh bika ngojengkang yang neuteut tihang kopeahna Said Ukasah cek Nabi entau cicing Ali ketika Said Utsman Fatimah malah si Fatimah bejakeun ka Said Ukasah ieu anakna putri tercinta Fatimah Az-Zahra dina darah dagingna ngalir darah daging Rasulullah tahun kisah Rasulullah iya putri Fatimah Bilal salasna para sahabat tos pasang badan Gusti namun cek Nabi urusan Nabi jeung Bilal bin jeung Said Ukasah sanak pecut sangakeun ka Said Ukasah Said Ukasah Gusti punten da kapungkur teh abdi ka pecut teh keuna pecut Gusti teh dihandap maka kumaha kitu Gusti hoyong lungsur we tina mimbar teh ka handap cek Nabi geura buburu Ukasah bisi Allah bendu mohon cenah Gusti mangga cara kadua punten da abdi geuna ku pecut teh waktu sarita abdi teh teu ngacuk wah kituna hoyong dibuka we raksakan Gusti para gadah ku Nabi dibuka pecut dibalangkeun dirangkul jasad Rasulullah bari Said Ukasah nyarita Gusti
abdi berlaku sifat seperti ini lain karena dendam rek disos ka Gusti, tapi abdi rumasa rek perpisahan di Gusti itu mulia. Abdi hamba Gusti, sahabat Gusti, aduh hina itu mungkin berupa andol jeung kulit itu mulia. Memang abdi berpisah, kulit abdi yang andol jeung kulit anu mulia bari dirangkul. Kumaha Nabi lalajuan para sahabat bisi hayang nyaho ahli surga eta Sayyidu Kasah contohna. Jika gitu demokeun mahabbah ka Nabi teh sahabat tuh. Urang mah telah kahayo beres muludan teh komentar panitia. Cenah panitia kamari ya hikmah menang duit sekian juta, protokol paling diberi ocip cenah, gocap teh diganti ku ocip, padahal tugas protokol lebih berat daripada tugas mubalik. Malah ngomong pertemuan cenah kisah di Sukabumi ngaji kalau ku disuguhan susu lamun urang panitia nama sprint tapi cenah wayah kitu mah punten lain cekuring mah ceuk komentar ngan punten ya ke panitia memberikan support analogina jadi panitia sukses atau sukses pasti diomongkan ibarat di mana melak pare jukut pasti jadi ngan di mana melak jukut tong gede harapan pare bakal jadi ngajak hadir di komentar ay manena 1000 perak gitu ayo dikocek malah tulis itu bilang bati dulu kewajikan langsung jalan ke toko mau kulkas 7 pintu udah muka gede guys ya pakai taraje jelah cuma buru di komentar panitia kan tong aneh dan dinas sepak bola ge nu sok rame teh panitia apa pemain apa penonton disebut pemain kelas dunia disebut keberak. Ay maneh turun ke lapang cokor ke koredin aya kelumpat eueuh keur nyepak. Cenah si Cristiano Ronaldo kasebut pemain hebat, pemain mahal, main bola keberak. Tapi di mana pemain jadi juara nu sok ngangkat piala pemain apa penonton? Pemain, kumaha penonton? Nonton geus eta mah. Panitia sekretaris bendahara seksi C2 apa C2 tukang cagah ciki atau C2 mau batur ngaji tentang jedog ayo gada gini rombongan panitia berikut jamaah sukses memperingati hari kelahiran Nabi di akhirat menang syafaat cucungi penonton parat siap tepi ke akhirat dari penonton maka daik komentar maneh 1000 perak malah ngomong bedak tutupan pantok tinggali rombongan jelema buka ka era sakitu teu nganyukeun make nagih kitu pokokna teh masuk diraratan kita lihat 100.000 teu berpikir panitia teh terleh ukur sakadar pakasaban urang metik enteh ngomongna jam mudan tepi ka 100.000 teu neuleuh sugan teh eta diajak hade masih kena ngutruk kuduna nama tong ngukur ekonomi kami salah kadar pemetik enteh urusan ibadah mahabbah ka Nabi lain ukur harta tenaga pikiran tah nyawa nu hiji kok dikorbankeun nu penting kami ka aku selaku umat nu cinta ku Nabi di antawis akhlak kanjeng Nabi nu ngagudat bahkan kuring diajar belajar di antawisna Nabi satajan rumah tanggi Nabi katawis bebas tapi sabada Nabi nikah kasih Khadijah kasih Aisyah luar biasa akhlak Nabi disiplin. Tos musyawarah di para sahabat berdek Nabi Rasul naon sabab tuang garwa ngantosan tah urang oge akhlak kitu di luwung di rumah di sawah di mana-mana balik ka imah kuburu naon sabab tuang garwa ngantosan malah sakali waktos kanjeng Nabi kantos tos rapat musyawarah jeung para sahabat dugi ka larut malam jam 2 wangsul teh rombok ketrokan Siti Aisyah Aisyah tegugah jalanan Siti Aisyah kulemna pules pisan akhirna akhlak Nabi saking kuhade amparkeun sorban goledak Nabi dina teras mulaina jam 3 Siti Aisyah gugah ningali Gusti Rasul ngagoled na teras atuh digabruk ya Rasulullah Gusti nah ngahinakeun ku ajeun saya gagugahkeun atuh ka abdi ceuk Nabi parantos ngan kawasna wae salira nuju pules lamun ku kami digeroran hariwang teuing kaganggu kalimatan kulemna salira dia indah gitu kira dadadadadar ici udang sia teh Dimas teu udang kene tajong pantot demi karujat
Nabi mamparkeun sorban goledak di dinya wangsul di mana kita pribados ge baheula memeh boga pamajikan mah diodang ngaji kieu teh neno di panitia balik teh nyawa geus kawin mah diajar disiplin di Banten, di Rangkas, di Pandeglang, di Bandung balik terus ngaji naon pun pojok ngantosan diajar ngahargaan pamajikan termasuk penting ieu pamajikan kadaguan lamun dilatih bisi ngutruk dari daguan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.